Masak tahu dibubukeun hayu besti ayeuna mah ieu teh nya tu si perbumbuanna dikumbah heula sing bersih, terus dikeureuten ieu teh nya aya cengek, aya cabe bendot ieu teh nya make bawang daun jeung tomat oge tuh. Terus ieu teh nya tinggal nyiksikan bawang beureum jeung bawang bodasna tuh. Mun geus disiksikan kieu nya besti ayeuna mah cuang ditageunkeun si katelna teh nya tong poho make minyak tuh besti nya mun geus panas asupkeun ieu teh bawang beureum, bawang bodasna asupkeun cabena oge tuh. Terus ieu teh nya si tahuna asupkeun diaduk-aduk besti nya tong poho ieu teh nya make bumbu ieu teh bumbuna mah kaldu jeung penyedap hungkulnya besti geus cukup ieu geus enak. Tambahan we ku endog ieu teh hiji nya besti make endog teh meh tong caina loba ieu teh soalna tahu mah loba caian besti. Jadi lamun diendogan teh tereh garing tereh asak tuh besti. Geus kieu mah pareuman we komporna tuh parinkeun kana wadah geus asak ieu teh besti tuh. Hayu besti nuhun tos nongton videona.